barudak. Yo, nyerate. Tah. Oh, syukur tong tong aing nyebut teu ngeunah geus tong. Arengos. Heeh, tong. Tong tong dipiceunan gajihna lebar. Tuh. Itu nu urang eta mah tuh. Eh, parabot wae mah. Urang. Tuh. Balap ya, balap, balap. Mending kayak kieu diheang-heang geus santap. Kecapan deui. Nu 10.000. Nya nu goceng lah. Nu goceng we ya. Teh ginjal ya, nah teh. Mu celemes mah beda rasana. Aduh. Sakumaha? Bajing celemes beda. Rasana. Ingat ka budak euy. Bajing mah rasana kieu. Mau we ieu budak ah, dua siki. Mau mau mau. Nanyakeun. Ica. Ica, Ica. Si Hawa ka amde-amde. Teu beukian si Hawa mah da. Henteu. Kan urang ieu tah tang tingtung maling buntung. Ieu nu ieu. Kan urang 5. Ieu nu urang ya. Mana songsong teh? Asli. Songsong mana songsong? Tadi kitu kan. Itu tuh mana ya? Terus jeung naon atuh naon? Ya naon, daun jeruk eta mah. Oh, daun jeruk. Ah. Jeruk mawarnya, mawar. Mawarnya, mawarnya boleh. Oh. Mawar naon, mawar mawar, mawar biru. Kelitik toh. Oh iya. Kelip. Kayak mau opatan sakilo jadi 4 kilo. Bebeja kelitik toh. Bebeja kelitik. Jin, wah, urang jin. Ya tadi nih, urang nu adin. Taruh tengah itu nu anu. Ah, barudak. Tah eta. Balik. Tuh. Nah, balikeun ti dieu teh hese, balikeun. Balikeun anu we. Nu mana? Gede. Di ngaranan teh. Aya aran o tah. Pecah. Iya. Tong nu nu aman tong. Nah, ieu teh Hurung tuh hurung. Ya, teu kaburu duduk ge. Ya geura dahar jeung sate pan ngabudak teh kitu kan. Dahar jeung jeung lauk. Ngucur gitu. Ini loba kayaknya tadi lemak tadi lemak mainan 10.000. Dan nu dipanggang ka dieu, Bit. Bit bit ka Mang Dini. Nah, nu panggang dipanggang tadi. Isukan mah kuduna meuli 2 kilo. Geus dipanggangan ka dieu. Can aya. Temen saha? Panggang. Anu dipanggang kan isukeun cenah Di mana dipanggang di situ mana? Nah, ieu dagingna euy. Ipu daging kieu da. Heeh. Abang mahal meuli ge 170 deh. Ya. Yang mau langsung beli aja di keranjang kuning. Kuseuna meter. Nah, karanjang ieu eureun karanjang naon. Nah. Anu ieu jeung ieu jeung. Eh, badak nya. Atuh daging wungkul. Oh.